Seni sunapi kan suluk kamaran silok kadiri. Ayo balik ya. Hirup pula kajong jongan mawa diri. Setingkat mata pikiran-pikiran iya papa pikiran iya Ibunya warna perantos, muntah antos badai
kaundangan ngarantos sadaya seminga hareptos pada ngartos ka sadaya dicarioskeun nana lebetkeun kana manahna narompong jalan sampurna amin ya rabbal alamin. Mugi Gusti mangga tiwargi-wargina ti pangantan supados ngalawer ibu naramana ninina akina bibina kasadayana supados ngalawer ka panganten nu di rasulan mangga urang kana panganten alun caci desu kabunga laksana rerendeng yang sabetana bari banyak saindana ya